Ulah denga-dengo atuh. Tetet Atuh ning atuh ning rame. Ah, akun aing kaben atuh boga beungeut rangsak kitu ge. Tetep layar, tetep layar. Nggak isi sobel teh. Teuing da tadi mah jiga ka ditu ka pos meureunnan emang aya naon? Titah indungna tidak ngampihkeun bebek. Lebel. Lah, cek mamah maneh ah geura ampihkeun bebek. Ih, mana ya? Bebek maneh. Beo keur naon maneh? Naon memek? Memek. Ngiluan atuh urang naong memek. Memek saha keur? Gila kayaknya kabuka tuh euy jam 4. Karasa ngabuburit ka mana nya? Batur si Nunu teh ka mana si Nunu teh? Wah, emang mana euy? Apaan ya ah? Mana mama? Keur ngabuburit beo aing. Tapi karasa itu nih ngelila keneh ka magrib teh. Kudu kabuburit ka mana nya si Nunu ka mana nya euy? Euy, euy, amana mah Nunu mah? Ngusap meureun. Oh teuing heueuh sugan ngusapnya. Karasa we batur yang ngabuburit itu tuh karek jam 4 nih lila keneh ka magrib teh. Maman ambil aman mau. Ah, semangat duit we jeung duit we aing mah teu boga duitna oge. Oh iya minta duit sia mah. Saha tuh yang duit mah? Ih, banyak orang nonton wae. Sia mah ari eueuh atuh da aing rek dibikeun naon, pok aing teu boga duit ieu. Jang meuli rujak ge can boga itu rek buka puasa. Semua duit duit we hayu. Usaha cek aing ge tuh yang duit mah. Mana ini aman Oh panti lah maneh jadi ketua geng serigala keneh aya pan lain meureunnan. Aing oge wani aya namanya dijepat ku aing tarangna ayeuna mah. Enti heula mah urang mere mere sote pan maneh jadi ketua geng serigala keneh. Ayeuna mah geus jadi orang biasa maneh oge. Wah, emang lu ih. Ya olet-olet pisan. Eueuh sia teh selebeo aing teh di eueuh-eueuh teh. Cek aing ge ai eueuh naon ku dibikeun atuh ah sia mangan uang uang. Ah, pusing aing. Emang mana nih olet aing. Oh bener eh olet olet si nama oh si Maan. Bener eh ini anak buah ini mah. Iya unu malam ini kesukaan ya euy dengan unu sendala. Tapi jangan asukan eh lah itu mana eh saksian alam mungkin ya eh tapi lain amah lah nah asukan sendala meh orang bunga kuat anian. Ayo nama orang anak-anak muda, anak muda, anak buah sejati. Ya, ini mana eh? Ya, ini mana oh ini? Ya, ini. Mana anak buah. Ih, semuanya amanahnya ih. Ini mana ih. Mana nak mulai nanya ini nak nanya aku aneh sih eh. Wah, nanya lah. Eh, mana oi mau menilan? Oh, boga mah. Nilan hai eh ah. Nilan orang sorangan. Rek mah maneh jadi lamun aya segala heula. Emu ah. Ulah ku bapak urang. Nah, emu. Pan ulaheun ku bapak urang. Ulah naon ya eh? Apaan geng serigala mah cenah meresahkan. Eh, hayang ih. Bantuan heula ulang eh. Moal urang mah moal. Ngiluan ulaheun ku bapak urang. Eh, mana mah. Aman enak aluan. Pan justru eta cek bapak urang ulaheun ge pan geng serigala mah meresahkan. Wah, ini mah dasar dan om oh, positif deui. Positif kumaha ieu puguh geng serigala mah di mata masyarakat teh goreng. Terus orang lain namanya serigala. Ah moal urang mah ah sieun dicarekan ku bapak urang ngasup ka geng serigala mah. Oh, mana mau awan pisan ah ah si panik ya awan dengan serigala. Ah, ya aneh saha Sehingga sekali Duh, aing euy. Ini buka teh. Ngabuburit ke mana nya? Ngabuburit ah, udah gini ge di lumur lah. Jadi udah teu kuat karasa waktu nih, hanya maghrib weh. Oh, tukang rujaknya euy. Ngabuburit teh aing mah. Si Nunu ke mana ya si Nunu? Gas, tetep. Kompakeun atuh gas, tong sare wae gas, tetep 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 tetep. Snap, snap. Temak atuh gas ngan cicing wae ieu teh sok. Kompak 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 tetep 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 layar tetep layar tetep layar tetep layar. Tah kitu tep tep tetep layar tetep layar tetep layar tetep layar. Tetep layar tetep layar tetep layar. Oh, keur live nih. Oh, naon kitu? Ah, ngabuburit. Ah, kagok aing keur live keur rame ya. Tetep layar tetep layar tetep layar tetep layar. Ulah denga-dengo atuh. Tetep layar tetep layar tetep layar. Atuh ning rame. Ah, akun aing kaben atuh boga beungeut ramsak kitu ge. Tetep layar, tetep layar. Tetep layar, tah kitu bagus. Maksudnya bisi kaben banget, goreng banget kitu mah. Ramsak ini tuh lah, ini tuh Makanya lah. kudu kaben atuh. Astagfirullahaladzim. Allah mah Allah TikTok mah teu suka kena beungeut ramsak mah. Eh, tetep layar, tetep layar. Soal gitu Tetep layar, geus ulah ah, ke kaben mah aing lila. Tetep layar, tetep Mah, layar. ngabuburit lain. Tetep layar, moal kagok keur rame, tetep layar. Tetep, tetep layar, tetep layar, tetep layar. Tetep layar, tetep layar. Goblok si Sanunu ku aing diajak ngabuburit tuh ge. Majar teh beungeut rangsak ulah asup cenah bisi kaben. Mah aing beungeut rangsak itu. Eh heueuh nya. Mah kitu-kitu teuing atuh euy. Najis aing ah. Baedan. Iya, nggak sesuai banget. Teuing da tadi mah jiga ka ditu ka pos meureunnan emang aya naon? Kita indungna tidak ngampihkeun bebek. Di pos meureunnan jeung tingali ka pos. Oh, heeh atuh urang tingali ka pos. Lebel, lah cek mamah maneh ah geura ampihkeun bebek buru. Mana ya? Nenek nenek. Oh, itu nenek. Nenek oh. Nenek oh. Si selebeo keur naongan naon teh? Mana ya? Ih. Beo keur naongan naon maneh? Nenek. Memek. Ngiluan atuh urang naong memek. Memek saha keur? Ngiluan aing naong mah. Hah? Memek, memek. Heueuh nu saha? Eh, luang. Wah edan siapa ti iraha maneh boga memek lieur? Memek. Memek saha sia aneh? Eh, mama memek memek. Ah, ah, ah. Heueuh memek saha atuh sia keur naong memek saha? Nah, memek saha nya? Ah, mang, ini memek uang, mang. Ah, mang, ini memek memek uang. Atuh sia teh lain memek eta mah bebek gitu. Eh, memek. Eh, sugan heueuh aing naong memek. Wah edan.